Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kaca dangu jejer anu baris digarap dina dongeng pasosonten nyaeta Tunggara nu mawa bagja. Mangga urang keureuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyangakeun Tunggara nu mawa bagja. Yasana Superman. Mari teh kanca parantos dugika jerut tiluanana tarurun jeuk saha we Imas teh lain putrana juragan sastra sedengkeun dihareup geus ngabagug sedan keur ditungguan ku supir Asdi. Ah duit ka dinyanya kanca mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Pikeun nu ngabogaan hate sirik pidik mah. Sok babarian panas baran tur kabitaan ku milik batur. Kumireungeuhna Imas dibawa pelesir momobilan teh. Geus matak nimbulkeun rasa ngaheab jeroan dada. Saperti kayaan oni bojona supir Asdi anu harita keur nyerangkeun ti panyaweran. Bibirna teu wudu we mani jebi. Ngebrehkeun ka ceceubna. Panon dulak delek. Teu beda we ti mata heulang ruyuk. Jejebris bari garos singsat. Persis we siga nu keur ngagogoan. Bakuna mah ngarasa panas baran. Diri manehna kaselehkeun ku lanjang anyar. Mangka-mangka dangdanan Imas harita. Sanajan tehurung herang paribasana siang lempang. Tapi jelas tengebrehkeun dangdanan badega. Katamah barijeng ngabogaan potongan awak anu sakitu sampulurna. Rangkonyang lenyang tur pakulitanana umyang. Cek sahawe manehanana teh ukur hiji lanjang nupurah diutah etah kudunungan. Memang ari pikeun juragan sastra jeung ibu jua mah. Kapan Imas teh geus teu dianggap lanjang. Orok aya pikeun usejena mah. Nyaeta supir Asdi sapara kanca. Didinya nu nyahona asal usulna tetep we. Imas teh dianggapna teu beda we ti hiji badega saperti maranehanana. Kapan pangna Imas aya didinya teh ngan saukur lalanjang. Kapanggihna oge ti jalan. Oke gede hulu we gara si Imas teh. Oni ngagerentes dina jero hatena. Leos manehna nyampeurkeun ka dapur ibu jua nempo biminah. Masakieu neh bihi.
pokna bari nempok ka jero dapur. Nya, siap ka dieu? Teu kabantuan. Biminah bari nyarengeh diserang ku ngalieuk heula ka Oni. Moal. Da lain bagianana. Nya kahajeun atuh. Siap we ka dieu mah. Montongna lol cenah panto. Lainnya bi. Hayu ku genah ari batur. Onih nyarita bari asup. Gek manehna diuk dina jojodog. Batur saha? Biminah ngalieuk. Nya si Imas. Hes. Ulah sasasi kitu. Biminah ngagebes. Hah, naha bi? Eta we juragan mah. Boh nu istri, boh nu pamaget oge. Sakitu bangun dedehna. Eta je kuring oge genah naker manehan anak mah. Coba we pelesir dibawa. Kan ku pelesiran mah. Da urang oge sakali-kalian mah. Sok dibawa eta oge. Eta ku barang pakena. Nasa dipupujuh ke naker. Ngespuguh tina gawe-gawe kasar mah. Kapan tar menang nyagap-nyagap acan. Boga kinasihan merenya bi. Ah, teu ingat tuh. Nas milik nawe meureun. Alus. Alus naker milik Imas mah. Geura ayeuna mah. Sarena oge geus di kamar tukang. Tapi dipindahkeun ka kamar lebet tuh, nu ngarendeng jeung kamarna Cep Dudi. Ai ai. Nyaan teh bi. Nya moal salah lah. Ngabogaan kinasihan meureun. Cesa bomrong cara urang. Onih keukeuh nyangka nu lain-lain. Nya teuing atuh ah. Tapi ceuk rasa kuring mah lain. Lain kumaha? Lain lantaran jampe pamake. Ya mah kaayaan nanya Imas we, matak narik dunungan. Geuning Imas teh sakitu maronyoyna. Teu jiga-jiga bulu taneuh. Nya bahane we dipakean. Orang oge lamun didangdanan seperti kitu mah. Moal burung pantes. Paling-paling urang mah siga bebegig. Biminah bari nungkup biwirna ngahihih seuri. Ah, bibi mah teu onye. Oni ngadelek, ngarasa teu ngeunah. Dumeh obrolanana teu dihaminan. Ngupat simuatna teu dilayanan. Tanya Oni masuk kitu. Biminah seuri buntutan. Duh kak, balik ah. Tepuguh bibi mah. Di bawah ngedongeng teh. Onih bari jungcengkat. Ko jenggang bae kaluar. Geus teu mirosea deui ka biminah. Nu harita masih kareh nyerenge. Heh. Nyamperkeun teh. Adon ngirim kupat we. Sok kapitanku milik batur anya Onih mah. Biminah ngagarentes. Bari ngulah ngaleh sambal goreng anu dina katel. Kanca dangu sadayana. Masak geus beres, malah geus diambengkeun dina meja makan. Gerung mobil sedan asup ka pakarangan gedong. Ditempo ku Biminah manahoreng dununganana. Eusi mobil jerat-jerut tarurun. Katambahan ku Cep Dudi angkaribung ku babawaan beunang balanja. Dibantuan ku Imas Nirebo geus puguh juragan sastra. Nyangajingjing nyangelek. Teu menta dibantuan ku Asdi nu harita nangtung gigireun panto mobil. Deuk diguar di tengah imah. Sing horeng pibajueun sababara potong. Aralus sarta lalucunaker. Puguh hargana oge lain murah. Lain sabangsa Paris atawa Poprin. Salian ti eta aya bungkusan selop sagala. Tah. Yeukeur Teh Imas, yeukeur Cecep. Ku ibu jua dipisahkeun. Kek gerak
sase mah urang kaputkeun. Hayu mah hayu lah, urang aremam heula. Geus lapar ibu mah. Ibu jua bari ngareret ka carogena. Isarah ngajakan tuang. Pugu ambengan geus ngajagrag dina meja makan. Teh sebeleke gugek dariuk dina korsi. Ngan Imas nu masih keneh pepoyong kodan teh. Sakitu unggal dahar dibawa bareng ngariung dina meja. Keukeuh we sok bangun nu hararese. Bakuna mah tetep ngarumasakeun maneh. Baku teteh mah atos laliat teh. Ceuk dudih. Mojengkang deui tina korsina. Gap kana leungeun Imas terus dituyun sina diuk dina korsi ngarendeng jeung manehanana. Nya. Sok bangun asa-asa bae atuh Imas mah. Ibu jua nemrong. Ah. Eta meureun nganggapna ka urang teh tetep dunungan. Padahal kapan geus dijentrekeun. Imas teh geus dianggap kulawar ka urang keneh. Juragan sastra mairan. Terus janten lanceuk cecepnya bu. Cep dudih pipilueun bari ngareret ka ibu jua. Nya. Mana ulah sok. Nya. Mana ulah sok asa-asa. Ibu masa nyana ieu teh. Lain ngan sakadar dina biwir. Tesirikna pada ngagambreng teh. Imas kalah ka ngeluk we bari beungeut na bareureum. Atuh. Dina deukna dahar muntahan teman-teman disigeungan ku Cep Dudih mah. Lapur. Hese naker laju na. Caman cemen bangun nutuh hayang. Beres dahar maksud mah Imas teh deuk ngagentak beberes. Tapi ibu jua kabur ngageromanten. Ngagentraan biminah. Nutuh tadi oge mancok di tempat tukang. Nyaeta bisi aya piwarangan nu jadi dunungan. Balik na ka Imas tengkewe dimana geus sagala beres. Bari angkaribung ngawadahareun. Memang isuk sore oge maneh nama tara nyangu. Pamahanan tinu jadi dunungan oge tara bea. Sedengkeun Imas harita teh kalah ka dituntun ku Cep Dudih. Setengah digusur dibawa ka tepas gek dari ngarendeng dina korsi jok anu kapanjangna. Persis we seperti adi jeung lanceuk. Ganyorna jeung Imas teh kira-kira 4 taun. Teh, betah di dieu. Cep Dudih nanyakeun bari ngagelehe kana tak-tak Imas. Ya kan tenan we atuh. Mun asa teu pararugu. Teu pararugu kumaha ari teteh? Eta ku ibu sok tara kenging barang dahamal geuning. Nya kapan Cecep oge tara? Nya pantes atuh. Margi Cecep mah kahiji pameget. Tur murang kalih keneh. Tapi teteh mah tos ageung. Kedah ngabantu-bantu. Ngabantu pada malah naon gitu teh? Seueur. Seueur we. Upamina di dapur. Apana aya biminah? Kukumah wadah. Kapan aya bioni? Teh Imas mah teu kedah. Ka pasar oge tos cekap. Numawi. Teteh mah upami seueur nganggur teh sok kesel. Kapan sok ka kebon teh? Ah, teu kedah unggal dinten ka kebon mah. Kitu we. Ari bade tuncam-tancam. Nya mending amang we atuh jeung Cecep. Kapan Cecep na oge sakola? Mohonnya. Ah, bobo we atuh teh. Ini bobo we mah atuh dalir, Cep. Imas bari nyerengeh. Lucu ku pok-pokanana Cep Dudih. Akhirna kalah ka los-los kana sare. Kumaha teh? Teteh mah kalah ka nempas bae geuning. Cek Dudih beri malik. Atuh da Cecep mah.
kalahkan itah bobo. Ini mata clear atuh, bobo wae mah cep. Imas tetep nyerengeh. Mang aspirin we atuh lieur mah. Cep dudih ngadelek. Cecep mah. Imas nyikikik. Kerwek sirah cep dudih dirawu. Heg sina nyusup kana dadana. Eh. Cep dudih satengah ngarewos. Leungeuna ngopepang. Nyonyo surawe kabaya. Nah, cep. Dupi teteh teh laras di pelabuhan ratu. Semohon, nah gitu. Kagungan kena apa sareng ibu. Kan tenan we. Mung tersepuh. Teteh mah jami miskin. Mana teteh luntak di lembur ge. Nyaita we. Lu jantan sepuh supados ulah repot teuing. Imas nyaritana rada ngageuri. Baku nama ras inget ka inung bapana. Katut adina nu mangkuk di Cibadak. Sangkaana nama meureun manehanana teh masih aya keneh di pelabuhan ratu. Anak we atuh sadayana ka dieu. Abong kena budak. Pikiranana polos naker. Ih, manya oge kengeng ku ibu atuh. Imas bari ngusapan sirah cep dudi. Nah teh, piraku deui. Geranya, urang carioskeun ka ibu. Is ulah. Anggur mah ngapalkeun atuh ka cucep. Imas mengkolkeun obrolanana. Eh, munya. Antosannya teh, cep bade ngabantun hala buku. Cep dudi, bari ngagurinjal hudang. Langsung ka jero. Nageblus we ka tepas, bari ngelek tas nu dieusi buku-buku pelajaran sakola. Teu ngalobakeun di pamolah, dek bae cep dudih ngapalkeun. Sedengkeun Imas terus we ngagoledageun sirahna kana panyarandean korsi. Peupeureuman hayam, bari nungguan nu keur ngapalkeun. Teu sangka asa moal pikieun hirup teh. Aing ayeuna bakal pinanggih jeung kanyah nu sakieu gedena. Ngan asana teh teu mata kaharti. Naon sababna? Pedah eta kitu. Cep dudih apet ka aing. Imas ngagerentes di jero hatena. Rai panona beunta. Diselang ngaret heula ka cep dudih nu harita keur jongjon ngadukduk ngapalkeun. Geus kitu. Reup manehna beureum deui. Eta deh. Ngabasakeunana. Atak begitu ka harti teh. Ngapakeun ngaibukeun. Serta aing teh nyebut teh kudu kitu deh. Kudu saperti cep dudi. Nah aing teh dianggapna kumaha. Lantaran jelas. Teu dianggap badega. Malah sasauranana oge kapan kitu. Aing teh geus dianggap kulawarga. An kulawargana teh. Kulawarga kumaha. Imas ngagerentes deui. Aing ayeuna senang. Tapi mah jeung Abah, katut si Amin, adi aing. Bahwa ayeuna teh katelangsara. Mangka-mangka Abah teh ngan saukur ngandelkeun pangala. Tina nak tak mundak di pasar. Anu teu sapira bebenanganana. Bener, aya teh mah kebon. Ah, teu sapira. Pirakan inggi palawija. Teu sakumaha jadina duit. Sidik kebonna ge ngan sasangkewok. Pikiran Imas akhirna ngalegot. Ingat ka inung bapana. Katut adina nu mangkuk di Cibadak. Tang. Nusa terusna Imas ngagulik sekaayaana di lembur. Seredet hatena nyeblak. Ngadadak brai weh katenyo ku panon batin. Adina keur ngalenghoy waktu balik ti sakola. Tembong. Bajuna pinuh ku urut ngerodan. Sarta rimbil ku tatamalan.
sarta kuncung-kuncung teh manehna muruk boboko kejo maksudna deuk neang sangu. Tapi nuka panggih ngan ukur kulub hui dua guruntul kacipta so teh dumeh kajadian nu saperti kitu teh lain kakara sakali dua kali. Nupikeun imas mah ngan semet bisa murageun cimata bari hate kacida ngangres ngenesna. Harita oge sajroning ngan teu hate teh tekarasa deui ngabarbaikeun cipanon. Tapi kagareuwahkeun kumangsa ka tukang nu pinuh ku kana langsaan. Dina kagambarkeunana deui ayeuna teu wudu matak ting sareset kana hate, teu beda we tinu digerihan ku hinis. Lantukna imas nepi kanginghak. Sama sakali teu inget yen harita teh keur nungguan cep dudih ngapalkeun. Kenaon nangis teh? Cep dudih ngadadak ngapalkeun ngarandeg. Diselang nanyakeun heula ka imas, bari hate lain deui kagetna. Da teu nangis teh mah. Imas ngarandeg. Ngajawabna gugup. Bari ngagentak cipanona disusut ku tungtung kabayana. Nyai, pagu nangis ge, geuning eta baseuh. Taeun. Ieu teh teh mah tos tunuh. Panon teh nya sakeseud. Mawi nyurucud. Imas ngabohong sacekah polah. Kaayan hatena disumputkeun. Geuni nginghak teh. Cep dudih teu ujug-ujug percayaan. Sesiduhun sanes nginghak. Imas bari maksakeun ngagelinyu nyumputkeun semu. Kulamkeun mah atuh teh. Cep dudih akhirna mah nitah sare. Rupana bae alesan imas kitu teh kahartian oge. Ku kitu teh mah beunang disebutkeun budak keneh. Tacan aya pangalaman naon-naon. Kapan Cecep nu jeung hapalkeun? Nya bade atosan we. Ulah. Mangga we teraskeun. Sayos teh mah bade ngarenyap di dieu we heula. Imas bari ngagoledag deui. Sedengkeun dudih teu ngalobakeun tatanya. Terus we ngapalkeun deui nuluykeun hancana. Ngan ayeuna mah tepati jongjon balas ngareretan imas nu tetep peupeureuman teu beda we tinu keur sare. Sok padahal imas teh keur nganteur deui lamunan sarta ayeuna mah lalembutanana ngabelesat ka Sukabumi. Bray sakur nukung si bray sakur nukung si papanggih mah jeung manehanana kabeh narembongan ngalangkang dina ciptaanana. Juragan Julaeha yang Sumarni alusna teh ukur bungkusna di jeroanana mah teu beda we ti satogalap. Yang Salim sanajan lahir ya ngan ukur tukang kulakuli budina mah kacida alusna. Aing teh geus fungsi kahutangan budi kumanehanana. Sedangkan Kang Iwan lalaki ukur alus saur pangholoan ucap-ucapanana amis kareut alamanan madu. Tapi kenyataanana matak nimbulkeun pahit meleleh teu beda we ti buah kalayar. Beh namanya kitu we beureun. Lelaki mah kabeh ge. Kawewe teh. Karepna menyeri. Memang teu salah cenah saur sepuh. Luhur handapna darajat jalma teh. Lain diukur ku kapantesan rupa atawa ku kabeungharanana. Tapi ku budina, ku ahlakna, sarta ku tingkah lakuna. Sanajan jeguhud. Sanajan beunghar oge ari cara juragan Julaeha mah tah ya pupurieunana
sanajan pantes, sanajan kasep seperti Kang Iwan, taya araheunana. Tapi Kang Salim, sanajan malarat, sata goreng rupa oge, tekurang-kurang, pulunganeunana, sifat-sifat kamanusaanana, natrat. Kolem teh, ujug-ujug kadenge Cep Dudih nanyakeun. Imas api-api, rai panona beunta, rucang-ricang jijieunan. Red ka Cep Dudih, buku-bukuna geus diampihkeun, pandaning ngapalkeunana geus rengse. Atos Cep ngapalkeunana? Imas nanyakeun. Atos ah. Mangga atuh ah, bilih bade bobo mah. Da Cecep oge tunuh. Jung Imas nangtung. Nya kitu deui Cep Dudih. Ting ketayap ka jero. Kasampak teh juragan sastra katut ibu jua. Galuntreng keneh. Can karulem. Puguh tacan sakuma petingna. Gara sarare we ka ditu, ari geus tunuh mah. Ibu jua hideung ngajurung laku. Rutret kadua nana. Nuka kara ting rong heap ditepas. Mohon bu. Datema. Dipayun oge terus ngalengut. Cep Dudih bari ngareret ka Imas. Nya capeun meureun. Sapoe tadi pepan teteh mah nguyek we di kebon. Mana jung geura sarekeun atuh. Angka isukan bisa kabeurangan ka pasar. Ibu jua bari neuteup ka Imas. Ebre, dedehna teh lain jejeunan. Lain. Nah, tetempuan apa we gitu? Ditelak-telak mah. Si Imas jeung si Cecep teh. Bet siga sarimak. Eh tadi napanon pang-pang nama. Juragan sastra semu-semu ngaharewos. Barang Cep Dudih jeung Imas geus arasup ka kamarna. Eh. Sugan teh abdi wae apana? Memang leres. Ditinggalian abdi oge kitu pisan. Ieu margina nu mawi abdi teh ujug-ujugnya oge. Teu tega bade ngagawekeun teh. Ibu jua banget naker ngahaminan. Lah nyeta kitu. Jadi teu salah-salah teuing. Manehna aku lanceuk ku si Cecep teh. Keun bae lah. Itung-itung gaganti si Jenat. Da upama seug aya mah nya. Jika anak saumur merentah. Jeng si Imas teh. Pantes apa anak. Dina ganjurna oge da moal tebih. Kok mau lancuk nama. Upami ayah kena dikirna. Buah urang teh. Terus incuan. Ibu jua bari terus ngahulang. Rusras kalam ka tukang. Anu geus sakitu jauh nak kaliwat. Tapi lamun seug dikoreh deui. Digorehalkeun. Bari disaliksik. Sanajan teu nepi ka bubuk leutikna oge. Kurang-kurang nama. Matak nyurudutkeun si Panon. Barengan hate nu ditapuk ku kasedih. Lantaran aya hiji kajadian nu teu bisa dipapalerkeun. Paribasa sanajan nepi ka rup ku padungrap ku lemah oge. Dituruban taneuh beureum oge. Tetep mangen dina ati ngagenduk di jero kalbu. Kanca dangu sadayana. Geus aya bulana, Imas di bumina juragan sastra. Beunang disebutkeun ngahenang-hening. Beuki lila teh, beuki dipikanyaah. Boh ku juragan sastra, boh ku ibu jua. Dina ngaragragen kadeudeuhna teh. Tebina we saperti ka Cep Dudih we. Hiji mangsa poe Minggu. Saperti biasana, isuk-isuk teh, Imas geus ka pasar.
sakali ieu mah sinarieun cep dudih teu milu dadakuna mah rada rarieut cenah. Sajungna Imas Indit cep dudih nu pajarkeun rada rarieut teh kalah kader we ngaheureuyan si Onet ucing kukutna buntutna dibetot ceulina dijiwir bari teureureuh disintreukan. Sakitu mani nyangereng-nyangereng teh. Baridek nyakar. Sigana teh. Tadi toleh iya. Ih. Ngait gara cecep. Udah dihrean bahaya atuh. Ibu jua ngagenggerehkin. Bari jongjon we beberes. Di patengahan. Kakarage ibu jua balem. Si Onet malikan. Bari ngaronjangkin. Cokor harupna. Teradad. Ngoet kana leungeun cep dudih. Aduh, ngoet si Onet. Cep dudih ngagurubug, bari ngejetkeun leungeuna. Sedengkeun si Onet, sanggeusna lesot tina cekelan cep dudih. Harita keneh oge rikat ngajorelat ka kamar Imas. Duh, kumaha cek ibu oge cecep? Tana naon? Ibu jua bari gancang muru. Leungeun cep dudih diilikan. Ente dewal mah ngan ukur ngagendat dua jajar. Cecep mah jadi siar bahaya tu picilakan teh. Ibu jua bari ngagentak nyandak yudium berem. Redak redak. Tapak nu dikoet ucing teh diubaran. Itu nanaon sakit mah bu. Cek dudih nembal. Tapi ari hatena mah kensiah kensiah. Hayang males kasih Onet. Harita oge sabot ibu jua ngojengkang ka dapur. Cep dudih gancang ngageblus ka kamar Imas. Heg dititenan sakurilingna. Geus kitu, pek dongko nempoan ka kolong ranjang. Tapi luput. Si Onet teu kapanggih. Puguh tadi oge geus ngagajleng kana jandela. Kaluar meureun si Onet teh. Jeuk dudih ngagarentes di jero hatena. Tapi ari panon mah terus ngareretan ka unggal juru. Ret kana lomari leutik wadah pepakaian Imas. Pantona engab. Sarta ka tembong palebah sisi panto lomari teh aya cak-cak ngejepat. Deh. Bisi asup ka jero lomari, kapanggih ku teh Imas mah piraku tengah jerit. Jeuk dudih barikop kana sendalna. Maksudna cak-cak teh rek dikepuk. Tapi kawasna wae cak-cak oge nyaho diringeus. Yen manehna deuk dibina. Yen manehna deuk dibinasa. Kakara oge cep dudih ngamangkeun sendalna. Cak-cak teh ngajorelat manten ka tukangeun panto lomari. Alah. Kalah ka asup ka jero lomari. Si kasebelan teh. Cek dudih ngagareneng. Brai. Panto lomari dibuka. Tapi tetela, cak-cak teh eueuh. Panyangka cep dudih mah tangtu. Cak-cak teh nyulusup kana pakaian. Kukituna heg papakaian Imas teh diubrak-abrik. Tapi tetep we teu kapanggih. Manehna kalah kamanggihan anu ngageletek handapeun tumpukan samping. Ari heg dicokot. Mana horeng ali setempelna letter SD. Nalepen apa? Nabet aya di Teh Imas. Biar aku dipasihkeun mah ku apa? Cep dudih ngarasa kaget. Bari aya pakaian Imas teh dientepkeun deui saasalna tadi. Geus kitu kajengkang, cep dudih kaluar ti kamar. Gok jeung ibuna di patengahan. Bu, ieu nalepen apanya? Cep dudih bari nembongkeun ali stempel di ka ibu jua. Ingan ka dia. Iya. Nah di mana ya teh cep? Ibu jua kaget. Bari heg ali teh ditampanan. Terus diulak-ilik tetela kagungan carogena. Tina lomari Teh Imas. Cecep teh ka kamar milarian si Onet.
bet ningal cak-cak lebet kana lemari teh Imas. Nyaku cecep teh dipilari. Ari taun bet menakan lelepen apa? Ai, kana lemari teh Imas. Nah, hanya ibu jua beuki ngariuk kaget. Kekantun di jamban pointen Bu. Kapan aku teh Imas menghilapkan teka bujeng disangakin ke apa? Ah, dalangka dianggok ku apa noge? Nya inget ke saya bulana ku apa teh disimpen dina cepuk. Ibu jua bari ngojengkang ka jero kamar. Brai, mukakeun lomari nyandak cepuk perhiasan. Ari heg jadi buka turubna. Memang bener, ali stempel teh eueuh. Teteh lah kaguan apa itu cecep? Anu matak teka hartina teh. Naun sababna betaya dina lomari teh Imas. Ibu jua ngayakinkeun ka cep Dudi. Bari terus ngahulang bangun aya nu dipikiran. Moal dipastikeun mah ku apa? Is, moal atuh. Ieu teh ahli nu ngandung riwayat. Sakumanyahna oge ka teh Imas. Moal dipastikeun. Pirang kayaknya hari apa tos mulih, urang taroskeun. Maju angkat ka mana gitu, apa teh ibu? Nyariosna mah, mereka rencang anak-anak cenah. Enjing-enjing pisan tadi angkatna teh. Saya oge, taroskeun ka teh Imas, bu. Kenapa dia oge gerang ngurunyung? Iya. Tapi wayah nanya, cecep mah. Teka yang nyaksiannya. Nah bu, nyasa bios atuh. Isulah, kirang saya. Kan ku ibu we, dek ditanyakan paduduaan. Nah enggak bu. Cep Dudi, tengah bantah. Sarta harita oge lewas we, maneh naka harup. Sedengken Imas nu harita geus balik di pasarna. Kawas nu terus rasa. Radak hatena ting seredet seseblakan. Nu ngajadikeun ratugna jajantung bati ngungeng katorekan. Ku kituna. Ka tukang beca teu sirikna ngaburu-buru hayang geura nepi ka imah. Ngarasa hariwang bisi aya naon-naon. Curiga dumeh tara-tara ti sasari ting sareblak bari paranas daun ceuli. Datang ka imah. Saperti biasana sok terus we ngoreleng ka tukang. Langsung ke dapur. Harita oge kuncung-kuncung teh kadinya. Barang bus kasampak Biminah keur kaprak-keprek. Mirengeuh maneh na ngarong heap. Biminah ngalieuk bari nyerengeh seperti biasana. Jadi jelas teu nembongkeun tanda-tanda picurigaeun. Sanggeus merenahkeun balanjaan. Bus Imas ka jero. Kasampak ibu jua keur calik. Red ka Imas, glenyu imut. Mapag kububuden, biar marah mai. Kukituna Imas ngemplong hatena. Tetela, taya naon-naon, numatak nyelempangkeun. Kengeng naon bae balanya teh Imas? Ibu jua nanyana dareh deh, seperti sasari. Weh, netepna ebreh nganungka deudeuh, seutik oge. Teu kapangaruhan ku soal anu bieu. Sakumaha nu dipesenan ku ibu we. Imas bari geuk diuk dina bangku. Dupi cecep teu katerasan bu. Pokna deui bari jung cengkat. Deuk disalin ku pakean paranti sapopoe. Teu nanaon. Na ka mana ayeuna teh nya keur ulin meureun. Kelanan Imas. Diuk kelanan. Ibu aya nu deuk ditanyakeun. Ibu jua bari teu oleh neuteup. Pok-pokanana lirih tapi daria. Aduh, kanca. Cak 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 cak.
Icarita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. Yuhanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena dipaparinan Yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.